Bang, tong ngalekeun HP wae atuh. Naon atuh pet aya maneh. Ayo tuh belum gitar jadi artis ya urang udah pengen lagu cover-cover. Hah? Cover-cover naon? Cover motor naon? Teu apaleun. Jauh kita ningali YouTube bro, batur ngala cover tingali subscribe garede, di bangga cover lagu. Aing bisa nyanyi aing mah. Oh, gitaran tuh orang nyanyi. Assalamualaikum. Wassalam. Hehe, wah we lur. Sehat-sehat we. Sehat. Anu ayo, Wak. Heeh, Wak. Ayo lain ke mana? Lupa lagunya geus kitu keur bae mah. Oi, pindah-pindah euy. Pindah euy. Pinuh dah. Tambang-tambang aya tuh. Narik kita pindahkeun. Wah, serius jadi kieu. Mak, mak. Motor. Di mobil. Rek Pak Adu. Tah si motor ieu ieu tubrukan jeung mobil. Kumaha? Si motor ieu teh keburuan. Ieu Ah, siapa yang ngomong bisaan basa-basina. Kopina heueuh. Heeh, sok. Dua tah. Rawanan anjir. Urang can nguyuh pon. Minumlah kopimu, jangan alkohol. Karena kita butuh inspirasi, bukan halusinasi. Baca. Anjir, bisa eta ka guru teh mana? Mana bisa kitu euy? Biasa kamari. Ini nyanyi yuk urang. Nyanyi naon, Wak? Cover lagu. Cover. Tapi hayu wah, lihat nah YouTube ge sok loba. Kita talucingan. Oh, bisa, bisa. Ayo sok. Nu meunang. Mun maneh meunang, Heeh. urang ngagandong maneh lapar. Oh, urang meunang. Maneh meuli udud 2 bungkus ganti teu. Urang miluan tuh jago aing geus sok boga talucinganna. Oh, lah. Kana udud mah. Der. Ayo, Wak, gaskeun lah. Salah. Urang lah heuh. Oh. Naha anjing suara ngagonggong. Ngagonggong. Lamun teu ngagonggong mah anjing meureun euy. Urang apal. Naon? Lamun anjing kan ngagonggong heuh. Heeh. Nah, lamun lain ngagonggong mah ucing. Salah. Apal teu? Taluk. Taluk lah. Kece euy. Nyamun ngagorok mah sieun wa urang. Seuri tok. Teuing, pet. Ayo, ayo. Asa kumaha euy? Urang urang terkena adi euy karunya. Yang makat ngaji. Heeh. Menang pahala. Heeh, I'm coming adi. Sip. I'm coming. Apa aja nah? Saat mana mah get pam bagus semuanya. Iya ya, cara ngopi. Aya saraan kieu. Seger wah. Urang naon? Naon sababna buaya cicing dina cai? Naonnya? Butuh mandi, Wak. Wah, naon atuh? Safari eta mah dulur. Tahu urang tahu, Wak. Terus 5 menit. Nanya. Euy. Zaman ayeuna apa nama? Zaman ayeuna. Terima euy, taluk ah. Bisa. Bisa ngajawab babari padahal mah euy. Apal teu? Henteu, Wak. Aing apal naon sababna? Heeh. Gampang. Jawab atuh. Gampang, gampang sekali pokona mah eta mah. Naon teh? Hah? Naon sok? Sababna lamun di darat mah ngaranna fuckboy. Oh, nuhun nya. Malah di zaman ayeuna, Wak, buaya darat. Heeh. Lagi buaya darat, buset aku tertipu lagi. Oh, kayak kepikiran urang. Oh, fuckboy kan eta mah. Pinter di dinya. Zaman ayeuna teh salah. Nya meunang kopi. Sok ajeng. Ya urangan. Anjir, sok lah. Ketebak eta mah segan. Mane apa tuh? Saha jeung di MJ, kepanjangan anak MJ naon? Dakwah lain. Heeh, eta. Saha naonna? Kepanjangan kepanjanganna MJ. Muhammad Jainuddin. Salah, Wak. Lain kitu. Salah, Wak. Sok. Deui, neangan deui. Bener Muhammad. Salah, Wak. Taluk. Taluk. Taluk lah. Ye, jawaban. Memang Jainuddin kan tukang dakwah. Memang dia. Salah. Saha tuh? Mamang. Lah memang kan MJ. Mamang udah mana teh? Mamang. Oh, deui soalna MJ teh, Wak. Kamari. Ngalah kelapa ya. Ngalah kelapa. Hah? Bantur. Gila beuh. Pet. Kumaha teh arek mah kita urangeun. Sok buru mana resep ka awewe kan? Resep, Wak. Resep kamu nu geulis mah. Tapi mana ngalaki? Heuh. Yakin. Ya, resep ka awewe. Ya resep lah. Normal, Bos. Ieu mah cetek. Heeh. Naon? Ah, ieu mah. Besok naon dulu lah. Gampang ieu mah. Buah naon nu matak dipikaresep ku lalaki? Gampang, Wak. Naon? Buah dada. Lain maneh teh. Buah naon? Aku mana ngalaki ta? Buah eta, Wak, buah dada. Buah buah naon itu euy? Naon deui euy? Naon deui? Wah, assalamualaikum, assalamualaikum sugan ka dieu teh. Ah, sugan teh nonton naon aing. Tuh, aing pernah nonton-nonton naon. Buah naon pet nu paling dipikaresep ku lalaki pet? Heuh, buah dada. Naon deui atuh? Lain buah ngararesep kehidupan teh buah dada. Da naon deui? Eta buah dada. Lain. Lalaki nu pikaresep eta buah dada. Lain. Terus naon sok? Penasaran dia urang. Buah naon dia? Heuh. Ya, yakin? Kayak apa? Oh, kayak nyaho. Buah itu. Hah? Buah heno. Lain buah heno, Wak. Bahenon. BMW teh nih. Wah. Lah BMW naon, Wak? Yang apa maneh? Naon naon. Badag, mantap. Wow. Mantap. Kan enak teh trek datang. Di kopi heula. Sok urang deui nya. Meh pinter. Ah. Gitu suara gitu nih gua Pak. Karena urangan ya, marah geus kan. Karena urangan. Sih. Lanjut, Pak. Pak Jajang meuli hayam genep. Terus isukan dipencitna tilu. Sasana sabaraha di hayam? Tilu. Salah. Tilu. Salah. Genep. Tilu. Tilu. Wah. Bodoh didinya. Ya salah, maraneh salah. Salah. Kan urang ngomongnya Pak Jajang meuli hayam genep. Heeh. Isukan dipencit tilu. Nya anger lah genep da can dipencit, isukan dipencit. Nah. Bener, Wak. Wah, itu naon itu, Wak. Urang lah heuh. Sok lah nya. Kunaon anjing sora. Anjing teh. Kala tuh siap 3 2 1. Seri top. Tong ngelik. Urangeun enak lah. Sok naon sababna kalacuy.